cenah cek si emak mah ya janda di dieu teh euy. Adah, kudu disampeurkeun euy jandana. Yang nyaho. Sesikuan sama ucapan gitu ya. Apa ya, iya. Eta meureun janda teh euy. Lagi apa? Cek, aduh, dan kersaan kieu. Nya kersada pipireun bumi nyalira sanes pipir bumi batur. Oh, mohon. Pro ginaon? Henteu. Abdi teh kararasan. Agung ka dieu, ceu. Mohon. Ai saurna mah saur si emak. Gitu deh. Naon, ceu? Lain asa teh enak nyarios di geuning, ceu. Nah, bade aya naon atuh? Kang? Henteu abdi teh. Aduh, kumaha nya abdi teh. Sesah ngobrolkeunna, ceu. Kang orang mahan kitu teu gua kan. Henteu, ceu. Adah. Abdi teh nyata isin, ceu. Atuh isin mah teh kenging ngalaku ka Sanes abdi teh kan ari menyendiri wae mah kita abdi teh butuh pendamping hidup, ceu. Emang akang nyalira. Mun. Eta we saur si emak cenah di dieu teh bejana aya janda. Mana sih? Anu sok ngoret di kebon abdi. Caket sareng si emak. Sanes caket sareng si emak teh sok kuli ngoret di kebon abdi, ceu. Ari sugan teh caket sareng si emak. Ari ece sok dambal tara. Antara abdi masuk di bumi atuh ngiring we sareng si emak bilih bade damel mah. Lah, ngoret di abdi mah buat si ece mah. Cicing-cicing di kebon di saung jeung abdi. Kumaha, ceu? Sabaraha kitu ngoredna? Ngoret mah 45 sehari di pasihan emam. Aya di batur tos 50 Kang di pasihan. Waduh, ka tuh udah terang dari abdi mah gitu. Abdi malah teu kedah ngoret-ngoret ece mah. Cicing mah di saung jeung abdi. Naon teh cicing sagala. Lah, atuh ece teh sugan bade minat gitu gaduh cara oge deui. Tebih abdi mah. Tebih. Nya, Tebih ka mana? maksudna teh asa sararieun kitu jadi cara gede teh. Moal atuh ceu tenang we. Jeung aprem mah. Ceu. Mending kana hirup nyalira abdi mah. Aduh, acis ieu teh bade dijajankeun ku abdi teh. Kunaon? Bade ngiring jajan mah. Ayo jajan bakso. Bade jajanan kayaknya teh kanu raramean. Ayo 17 Agustus banyak Kang. mohon. Teu acan ibak ieu teh. Lucu mah. Pilih bade mah atuh acisna we. Atuh ceu. Kumaha kersan Ieu ceu? aya anu ninggal. Oh iya, sudah janda jeung duda. Si atuh Kang. Eta aya sesuatu. Pan urang teh sebelum kita berpadu harus ada pendekatan dulu. pendekatan imah Pak dipaksa imah ngaranna pendekatan nu kieu mah sarana mah. Ai pendekatan mah pendekatan we. Keromantisan. Ih, Ceu cuma kumaha? Kieu tah ece. Meninggal kitu si ece teh. galak cing kasopanan atuh nya duda kitu pantesan teu laku-laku berenang. Itu teh bukan teh aya kesopanan, itu teh tandanya romantis aku. Romantis malin kitu atuh. Nah kumaha tuh? Jadi sieun kitu mah. Nah kumaha tuh? Kudu kieu atuh romantis mah. Oh. Ece mah pantesan, ece mah ngajanda tos lami teu laku-laku udah galak geuning. Lain masalah galak, Nabi mah alim aya langsung nyosor teh pararuguh kitu mah. Ari kitu mah jadi alim ah ece teh. Sabodo amat asal nu hayang ka didinya. Asal nu hayang kemana teh pararuguh datang-datang kitu. Beres nu puguh. Agresif awewe teh mah. Aream gitu mah. Kira-kira boga eun moal si ece teh nya euy. Ari teh ditagih butuh aing teh.
Ari diantepkeun asa teu mayar wae. Kudu dicobaan disampeurkeun. Hah, kaparengan ning ceu aya ceu. Kebeneran aya ceu. Aduh, alhamdulillah ceu. Naonnya Kangnya? Teu aya nanaon ceu. Biasa lah. Ayo nu sanes mah teu aya nanaon. Kumaha ceu tos gaduh can eta sama tante tuh. Sametan. Make sok poho kana semetan teh ai teu cara namutna. Sabaraha harta teh nya? 370.000. Asa 350. Ece mah ampun. Kumaha ieu mah jadi poho kieu? Asa 350. Heuh, aya henteu lah sok atuh. Ada aya saali. Sabaraha atuh? Tuh. Bisa kieu. Ada kumaha atuh urang dicicil we heula. 10.000 mah tuh ceu. Nya kanggo meser-meser udud. Abdi gaduh 10.000 mah. Abdi teh peryogi. Ece teh diantep ku abdi teh ngahaja penyantrek hideung. Tos lami aya 5 bulan mah. Anu kitu segala. Da emutan teh asa mingon payun abdi teh sama tan kada. Ece mah geuninganan. Kumaha tuh? Kita bade ditampi moal. Amo 10.000 mah tuh. Di galak sih ece mah kitu ditagih teh. Kudu kumaha? Make kudu kumaha nya kudu aya atuh. Isukan dibayar? Untuk sok isukan deui, urang ikhtiar heula sugan kitu oge isukan insyaallah lah. Abdi teh peryogi ceu. Kada kumaha Ari aya pisan sanes. Teu gaduh pan bikin 10.000. Atuh da 10.000 mah sanes mayar hutang eta mah meureun masihan we ka abdi ceu sakitu mah. Aduh atuh kudu kumaha abdi teh. Ieur abdi mah. Ari teu boga kudu kumaha kudu maksa. Itu boga mah kudu namun dibikeun ieu 10.000 geuning embung teh ditarima sabodo amat we kitu mah.